Mak, si bapak geus kawin deui. Wah, heueuh nya. Heeh. Kawin lagi ka penyanyi dangdut. Geulis teh. Mana nih nyaho? Ya nyaho atuh. Panu kamari nyanyi di hajatan Haji Kohar teh saha? Pamajikan si bapak teh. Ih, geulis teh mak. Beungeut lagi meni leucir teh jiga batu ali. Awak lagi meni kabahenol teh. Atuh eta nempo bujur ge tika ngajenol kitu, siga peuteuy kolot. Teh siga emak. Nah aing kumaha kitu? Batur teh ngaromongkeun si teh. Nah ngomong naon? Ngaromong teh cenah. Mama pegati si bapak teh siga nu ngabatin. Cenah nempo awaknya nika begang kitu siga rorongkong hirup. Pada gong ting ka aing teh. Mage lain teu hayang boga awak montok. Laguning hese hayang montok teh. Padahal kurang kumaha barahakan marabok. Segala rupa ge ku aing dihakan. Tapi teu jadi daging. Ari hayang montok mah nginum ieu we atuh mah. Naon eta? Wuki White. Ini adalah susu penambah berat badan yang dapat membantu memperbaiki nafsu makan dan juga memelihara kesehatan tubuh. Yang aman dikonsumsi setiap hari. Selain menutrisi, susu ini juga dapat menambah energi agar badan kita bisa selalu tetap fit. Pokoknya ini bisa dijadikan solusi buat kalian yang susah banget naikin berat badan. Susu ini juga bisa diminum untuk anak-anak berumur di atas 3 tahun maupun ibu hamil. Rasanya juga enak loh, nggak bikin enek. Halal dan tentunya sudah terdaftar di BPOM. Selama minum susu ini, BB aku naik sebanyak 4 kg. Nih, lumayan kan? Untuk produknya bisa dipesan melalui official online store-nya Wuki White. Yuk bikin BB jadi ideal dengan cara yang sehat dan juga tanpa efek samping. Dengan Wuki White, gemoynya merata. Mak, engke mah lamun geus bahenol, mak ge make baju ketat. Eh, teu hararayang. Arera aing mah. Ke sagala era. Mak mah teh baheula oge, paling anti make baju kitu. Naha? Bujurna gede sabelah.